Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Ila dotin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa jiwajihi wa zuriyatihi wa ahli baitil kiram laumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi jami wa nihi minal anbiya'i wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i lamilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wa muqim fiddin wa ila ahli syufiyatil muhaqqiqin bi ihsanin ila yaumiddin wa ila jami'a uliya ta'ala min masyariqi ladhi ila maghribiya bariya wa bariya nukal ka'in kudasa sirahu wa ususun ila suatuan ila aliyya saya abdul qadir jani kudasa sirahu wa sirahu bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqi ladhi ila maghribiha bariha wa bariha wa ususun ghari abaina wa umatina wa jadina wa jadatina wa li amaina wa amatina wa li ahlina wa latina wa li abdaina wa bernatina wa li masyaina wa li fukuhaina wa li jami'i ulamaina wa li asyatidina wa ustadi wa ustadatina wa khususan ila ma'alifah kita. Ghafarallahu dzunubahu wa tawwa na'afana bila misinallahu al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami wali asli maqasidina wali salamatina wali kuli hajatina wali subuti imanina wali sihati wa syifai mardona wali salahi abnaina wa banatina bibarakati Al-Qur'an Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la maujud
maksuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjo gufran ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu, para bapak, sadayana anu kusilem kuring dipi hormat, salajengna mangga urang sasarangan muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngrasakeun urang sadayana tiasa hadir kampa ngariung di majelis dina raga ngalaksanakeun salasa wios kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi anu mudah-mudahan talab ilmu urang sadayana dina santen ayeuna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sinara mudah-mudahan tiasa jantan wasilah kanggo urang sadayana kana hasilna anu dipimaksud ku urang sadayana nyaeta keinginan karidoan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam mugi salamina dilimpah curahkan ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina ka para sahabatna katut ka sadaya umat anu turut tumut kana ajaran mantenna anu mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah. Sakuma biasa serta acana orang ngalajeng karena deresan mangga orang sasarangan deui kanggo ngailaskeun manang ngahijikeun doa munajat ka Allah Subhanahu wa taala ku sasarangan ngaoskeun suratul Fatihah anu mudah-mudahan barokah tina ieu ngaosna Al-Fatihah sagala rupi pamaksadan urang sadayana bi pamaksadan dunyawiya pamaksadan urawiyah pamaksadan alit ageungna pamaksadan pribadi pamaksadan kulawargi pamaksadan putra-putri urang pamaksadan mantu urang pamaksadan ka masyarakatan mugi ka Allah Subhanahu wa taala sadayana eta pamaksadan dipasihan kamudahan ka gamonya ka Allah Subhanahu wa taala sinau mudah-mudahan engal didugikeun kalau dipimaksad bari asina dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kanggo wargi bagi urang sadayana anu dina deukeut ayeuna nuju ka resa nuju dipasihan cocobi ka Allah Subhanahu wa taala. Baik cocobi lahir atau nafi cocobi batin utamina nuju teu derama wabusin lea kamulu sayang ye oke wargi bagi urang di mana wae ayeuna tedamang nan wae di mana wae tedamangna khususna li pangawasan ku tedamangna sehingga teu tiasa hadir dina ieu waktu urang doakeun ku urang sadayana mugi aranjeunna sadayana dina salami nuju tedamangna dipasihan kakiatan kataban kasabaran ka Allah Subhanahu wa taala sinara mudah-mudahan eta panyawatna engal dicabut digentosan ku kasihatan anu sakumaha bihara-bihari sinara mudah-mudahan eta panyawat teh sejanteng kiparat ka kalepatan-kalepatan aranjeunna. Kanggo putra-putri urang anu nuju tobi ilmi baik di sakolana di pasantrenna di majelis talimna di diniahna nu sakola tinggal di tingkat PAUD dugi ka tingkat perguruan tinggina nu caket nu tabihna dina nyari ilmuna kalebet urang nu sami nikeureun ngareuyeuh dina pangawasan baik pangawasan mingonan tapi pangawasan anu sanesna mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana nuju tobi ilmi dipasihan kasehatan kajagjagan tur aya dina lindungan mantenna sina mudah-mudahan digampilkeun dina milari ilmuna tur dipasihan ilmu anu seluas tur manfaat ka diri manfaat ka kulawargi manfaat ka tetangga oge manfaat ka sadaya kaum muslimin pada umumna ilmu anu teh sejanten bekal ka ngari kebajikan dunia sinarang akhiratna. Kanggo ibu-ibu muslimah tanu dina deukeut ayeuna nuju dipercanten ka ustaz nuju ka kandungan sawae di dieu pangintun tercatet dina ieu catatan hiji ibu Ajeng Febri, ibu Dini, putrana ibu Kade, sareng ibu Nunoy di Bandung, ibu Yayat istrina Pak Ajeng Andedebu, kemudian salajengna ibu Yuli istrina Pak Jajang, terus ibu Ika istrina Kang Ayi, oge ibu Anis, sadayana putri urang, mantu urang, sadaya urang, wae urang menuju ke kandungan
Ku Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan rajina sadayana selama ini dipasihan kesehatan, kajagjagan, sehat anu ngandungna, sehat anu dikandungna. Tur mudah-mudahan dina waktu sababarna sing musir bangsa aya dina kasalametan, salametan nu babarna ge salamet anu dibabarkeunana. Oge kanggo anu tos hoyong engal dipasihan keturunan, saengana mudah-mudahan dipasihan keturunan ku Allah Subhanahu wa taala, keturunan saleh atanapi anu salehah. Salajengna kanggo urang sadayana salaku sepun tentang sanggeu ngadawan kewajiban napakah kula wargi ngabiayaan urang kalian uji tolak ilmi. Mugia kasab urang sadayana anu alam muga Allah Subhanahu wa taala baik eta mah buruhna dagangna tanina padamana dilemur di panyabahan di mana wae. Mugia ka Allah Subhanahu wa taala sadayana aranjeuna dina minuju kasab ikhtiar. Urang sadayana dipasihan kesehatan, oge dipasihan kelancaran, kemudahan dina rezekina. Tur mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seueur luas tur barokah. Oge mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kegiatan tiasa tasakurna kalawan tiasa nasarupun dina jalan pikaridho kumantenna. Kanggo terakhir anu parantos dipayun nganturkeun urang sadayana khususna anu parantos kapan ieu tanah masjid. Oge guru-guru urang sadayana sepuh urang sadaya kurang wargi urang nu protes tiba ngantunkeun mugia aranjeuna sadayana ditampi iman Islamna dihapunten dosa perdosana oge keung nikmat di alam kuburna sinareng mudah-mudahan dijantungkeun ari surgana Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan dicamodageun di alam kuburna tur aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Al-Hadiniya wa Bilatan Shaliha Bibaratim Al-Quran Al-Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu mangga buka kitabna. Wa amma sunanul wudu'i arna sarang anapon ari pirang-pirang pasunatan wudu fakasiratun eta teh seueur. Minha diantawisna atas miatu hiji maca bismillah. Wasiwaku kadua siwak kosok waos. Wagos luliadaini katilu ngumbah panangan kobla idoholihima samemeh ngalebet kenana itu panangan ial inaa kana wadah cai. Wadah cai anu bade dange wudu. Walmad madotu sarang kaopat kekemu kumur-kumur. Wal istinsaku kalima ngisrek cai kupangamu. Wamas hujamiil udunaini kagenep ngusap sadaya dua cepil. Watayamunu katujuh ngatuhuken mayunken anu pali katuhu. Wal mualatu kadalapan tului-tului nyambung wuduna. Wadalku sarang kasalapan ngosok-ngosok ngosokan ya ngosok-ngosok dikosokan lah. Wataslisu kasapuluna ninganilu kalikeun. Terakhir kasabelasna wa ayyaku labadahu ngucapkeun sabada wudu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu eta tos kartosnya kartos eta diterangkeun mung dina penjelasan usanes pangitan singkuring kalawan bade ngariji hiji-hiji ya katami-tami ya kawan nami-namihan nya yusur ya ieu mah sae pisan namina. Jadi sesuatu ku ngurajin ayamnya. Pasunatan teh ayah pasunatan wudhu teh sate acan ngabasuh wajah lah, sate acan ngabasuh muka.
Kaiji urang marios kana anggota wudu tina non rufi anu tiasa ngarobahkeun kana warna. Bilih teh ama dina panangan, dina naonna, dina wajah urang, dina naon wae kitu nya. Bilih aya naon? Kontan pewarna ya pewarna naon nya gitu. Hatanapi anu bisa tiasa ngarobah kana rasana cai atanapi ngarobah kana ambeuna cai. Oge atanapi hal-hal anu bisa nyegah kana tepina cai kana ku kulit bila aya sisit lauk bisi aya naon we nempel salisi bannya bila aya nempel cet gitu. Tah saya eta pertama eta heula. Oh kumaha. Kadua yakinkeun bahwa cai nate kedah cai anu mutlak suci tur nyucikeun. Katiluna yang harap kakiblat. Eta ge pamit tiasa. Lamun teu pamit tiasa maka niatkeun we nya urang teh hoyong ngalakukeun kakiblat. Daun sababna da eta tempat wudu nama yeuna kakaler cenahnya. Rata-rata kan kakaler kakidul. Oh iya mah nya. Di dieu mah ka kulon nya. Oh hai itu terus pangin ka kiblat ya. Niatan lah orang ka kiblat nya. Nyereng di serongkeun atuh nya. Kajengna teu nyarios kecuali hal anu priyogi dina nalika nuju wudu. Terus tadi teh di dieu aya si siwak. Terus sunah ngalaparkeun niat sunah. Niat niat sunah wudu nya ngalaparkeun niat niat ngalaparkeun niat sunah wudu. Ya. Terus teu kenging ngagunakeun cai kalawan leuwiheun isrop teu kenging isrop dina wudu ge. Margi setiap tetesan anu diangge wudu teh engke dina leuwiheun mah bakal dipinta pertanggung jawaban. Ulah mokaha sarasa mokaha seueur cai nya tetep we cai nu diangge wudu mah sebatas kanggo wudu we kitu. Niat dina mana ngerjakeun sunah wudu pikeun teras nganaon maca ta'awud basmalah syahadat sambil ngusap ngabasuh ngumah dua telapak tangan. Jadi pas nega ngumah telapak tangan teh sok sambil naon niatnya niat ngalap ngalapadkeun niat bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu'a kitu nya dina eta heula satacan ke kan aya niat mah dina iraha ngumah wajah ta dina satacana urang sapertekeun usoli geuning kan kitu na usoli kita dina eta teh nawaitul wudu'a lih naon lupa nah ada sila asgori gitu lah dina hat dina eta dicarioskeun ngumah bari ngucap naon di bismillah terus tahu a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kumur kumur kita ya kita yang tanya tanya kumur kumur terus ngisrep baru we dina wajah niat dina mah dina manah nawaitu doa saya niat teh gitunya. Terus kumur kumur kalau kumur kumur sing naon sing lerasnya ku sing sungguh sing leras sing sungguh sungguh kumur kumur ya wala hu itu lah jadi lah tena wah dikenon kan dikocokun oh gitu buang gitu kecuali dina sasi saum naju saum kecuali naju saum etama terus menghirup anaon nying serik ca nying serik kupang ngamu minimalnya dugi na cai karena naon karena mun eta naon mun dina kukumu sing depi kalebet itu nya sing ana mulut urang pami ting sreg dina ha tau lalangkungan gitu ulah leuwiheun gitu tos tiasa sawios mah di saung ge kumur-kumur mah ngan teu kenging naon leuwiheun lah kana urang gitu teu dasar senama teu wudu mah sawi tenang naon di DG mangga kumur-kumur kalawan leres-leres kumur-kumur wah audio tapi dina sauma biasa biasa wae lah gitu da asal dinaon diludahkeun deui ya, dibuang deui gitu. Terus minimalnya dugi kana pangamuh bari gitu sasarengan sarang tilu kali
hanya tiga kali gitu sambil ngimat ngimut dosa dosa anu kurang dilakukan ku dosa lisan nah sing emut bari kumur kumur teh dosa lisan naon wae seueur jeung dosa lisannya emut emut teh mudah mudahan ku kumur kumur dosa lisan orang ka naon ka kiparatannya gitu. Terus micen air kumurna ka mana tiba yeun teh ka palih ki kiwa. Terus ngaluarkeun cai tina pangabung teh kusayana ku panangan anu kiwa sambil ngemut-ngemut dosa anu dilakukeun ku pangamung gitu. Aya kitu dosa ku pangamung aya. Aya nya ngamung-ngamung dosa gitu. Terus ngalapatkeun niat fardu wudu sok. Ngalapatkeun atuh. Terus nyanak caina ku dua panangan saena kitu tah. Nah seueur danya. Eta sateasan ngumah wajah. Aina nuju ngumah wajah mah hiji kawitan ngumah wajah teh sunatna tina bagian anu paling luhur sambil niat fardu wudu. Terus ngemut-ngemut dosa anu dilakukeun ku wajah urang atanapi sinana soca urang. Kitu dina wudu tehnya. Terus perhatoskeun dua soca ujung soca urang kana jari telunjuk anu diangge ku urang wudu. Dikieukeun tah, dikieukeun dikeunakeun nya. Jadi pas ngumah naon teh? Ngumah wajah teh tah sinu ieu mah ka mana? Si telunjuk urang mah langsung kana soca kana ujung soca ieu tah. Kitu mun komodi lamun aya soca teh aya naonan? Cileuhan eta kitu nya. Bisi sambil we eta. Sambil ngabersihan kitu nya. Eta. Terus ngusap dua cepil kalawan ngacai anu saminya anu sami tina naon cai anu sami tina nalika ngumawa wajah jadi kieu pas eta teh tah hadieukeun sapalih kitu kitu yeus teu kedah nu engal deui kitu keneh dan walaupun batasna mah di dieu nya wajah teh tapi sayana kan kalangkungan sareng naonna cepilna kitu tah. Iya, teu kedah ngecai deui baru ulah. Tos we cai nu sacanakna tina ngulai ka umah wajah. Terus ngalangkungan bas ieu kumahan tina batasan wajah. Nya lamun ayeuna sanajan wajah dugi ka dieu tah saena luhur langkungan eta teh jang itolatul ghurroh jang nambihan naon cahaya eta wajah cahaya wajah. Terus pamigaduh jenggot mah kedah nyela jenggot anu kanel ku cai anu engal di bagian bawah ti dieu tah. Mulai jenggot panjang mah ngan cai engal. Jadi tos naik ka umah wajah teh, tos bas wajah teh, kada jenggot mah cenak deui kieu anu kanel mah kitu ti handap. Kitu. Teh eta. Terus sindat deui ngumah wajah teh tilu kali. Ayeuna nalika ngusap panangan, ya ngusap panangan. Enak ngusap teh ngumbah panangan. Ngumbah panangan dua hiji sok ngumbah panangan dikawitan tina jari-jari naheula terus gerak-gerikeun cincin urang pami ngangge cincin galeh oh eta ge pangagerak-gerakeun cincin teh pami teh mah cai lamun teu digerak-gerakeun cai moal dugi ai cincinna logor mah kira-kira dugi teh sawios maksudna teh mangga wae kitu nya teu ngan lamun pami teu digerak-gerakeun cai moal dugi maka wajib dah ngagerak-gerakeun cincin teh nya pami cincinna logor mangga eta mah sunah ngagerak-gerakeun cincin teh ngan pami lamun teu digerak-gerakeun cincin hek moal dugi sinawan si cai kana kulit maka wajib ngagerak-gerakeun cincin teh dan wajibna lain ngumbah cincinna tapi ngumbah kulitna nu aya dihandapeun cincin kitu. Terus mayunkeun panangan anu katuhu nya abdal mah dugi ka peupeuteuyan lewatkeun kana siku teteh yang maksud itolatut tahjil istilah teh lamun dina naon mah dina wajah mah itu atul ghurroh
ari dina panangan mah itulah tuh tahjil sami eta teh kanggo naon nambahan cahaya gitu. Ka sambil urang ngimut-ngimut dosa anu dilakukeun ku naon ku panangan gitu. Sami tilu kali lakukeun. Tah dina panangan kiwa sami kitu carana teh. Terus sami kada nyela-nyela aja jari gitu. Duh ya daya tanya sampurna wudu mah ya sampurna. Ayeuna nalika ngusap mastaka hiji sok nyanak cai nate kedua panangan sayana kedua panangan sanajan kanggo naon kanggo udah ngusap pecekap hijinya ngan sayana kedua cenah ieu ah gitu nu diantelkeun naon kulit naon iya dina carana ku panangan mana sayana ku dua ibu jari na dina pelipis kieu tah nah jadi kieu tempelkeun dua naon ibu jari teh dina pelipis jadi tah dikieu nya pas kumah teh set tah kieu nah gitu isi pamah geus sami gitu dua ujung telunjukna hiji sama lain dinaonkeun diputarkan ke belakang terus kepayun kan dah ya abis nusap ningali gitu teh kepayun pangerasa almarhum ya ji nggak muhaimin ji meg gitu udah pami ngusap non teh ngusap iya ya ngusap rambut teh ya nah kita anjirnya masuk gitu wae atau sok kedua taraki yuk cerita cara orang kuih tara anjirnya waktu itu nah gitu kita gitu nya eta sambil ngemut-ngemut dosa tina dosa emutan sareng dosa rambut dosa emutan bisi nya dina mastaka urang teh kan sareng emutan anu awon-awonnya ta emutan dosa-dosa urang eta mudah-mudahan kahapus dosa urang ayeuna nalika satus ngusap mastaka naon ya terus ngusap naon teling cepilnya tilu kali sambil ngemut-ngemut dosa cepil oh sok ngemut-ngemut tara taranya mesti Terus aya deui ngusap ieu leher so ku tangan ka kanan. Heeh. Asa taranya. Tara. Aya nu kieu deui aya nu ieu nya. Aya. Aya nu punuk aya. Aya. Aya leher aya. Tah abis simbur imah sok ningali teh pajangan nya jadi maeg mah kieu. Heeh, enggak ah cukup lagi atuh kieu gitu nya. Komo tudung istri gitu nya. Cok katingali. Aina nalika ngabasuh dua sampean kawitan kunu katu oge terus sami sela-sela jari nanya ti ngawitan kelingking non cingir wika jempol jempol non inung suku kunaon ku jari-jari kelingking anu ki kiri jadi kieu tah ti bagian hanap kieu apa ngintun tah? Tah kieu nyela na teh kieu tah matak dibatur mah tempat urut teh sok aya tempat naon calik supados tiasa nyela kieu gitu gitu urang mah sok aya tiluhur wae nya berarti ha ti handap gitu eta wah eta nu sampurna urut teh nya mana deh terus ayah deh cina ngusap iya pas sampai nanti saya nama dugi ka naon dugi ka tuur atau miti pinima dugi ka betis satunya ulah nubi ka padah nubi ka memuncangan ka memuncangan ya ulah oh saya dugi ka betis tapi dugi ka tuur sami tadi itu waktu tahjil sebuah panjang-panjang karena cahaya wudhu cahaya bekas wudhu sambil ngemut-ngemut dosa sampai antah sami dina panangan kiwage gitu cara natanya ayeuna sunatan dina sabada wudhu kedah eut sisa wudhu cai sisa wudhu sanajan salit
Karena ayat hadis anu nyatakeun ieu teh merupakan obat sagala panyawat. Mas kamana orang mah nya geus cai na kamananya. Geus ngalir da urang. Atak aya geuning kapungkur mah tilas ngawuduan sepuh sok dinaon nya. Ditandean dieu. Terus ngadoa saatos wudu sambil mayur ka kiblat bari tangah kaluhur ngangkat dua panangan ya. Dugi ka ngangkat panangan lagi usahakeun dugi ka tingali ke kelek ngangkat panangan teh kieu ngadoa teh kieu tah. Tadi teh kumaha doana teh? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni ibadikas sholihin. Itu cara kelek canggelnya. Terus aya ngaos surah Al-Qadar 3 kali. Al-Qadar 3 kali. Inanjanul ayatul qadri. Terus kade ulah ngelap cai wudu nu aya dina anggota wudu urang, urang masuk anger dina naon? Dilapan ku anduknya. Sabada eta beres salat sunah wudu. Usahakeun salat sunah wudu teh samemeh cai garing. Asa teh aya pisan urang ieu. Meni nya Gusti, meni tebih urang nya jauh keneh. Ya Allah, Gusti tebih keneh wuduna hungkul ge nya urang teh. Wudu hungkul ge kitu masih keneh tebih. Asal wudu. Karena ibasa ika batur kieu geuningan paming urang teh ngakukeun dosa sok naon sing naon mudah-mudahan eta jadi ngiparatan karena dosa tapi inget-inget dina wuduna ge karena dosa henteu da nya. Seperti urang mah tobat wae mah ngadoa nya geus tiba Gusti Allah kan sambil ngemut dosa urang naon gitu kan. Tah wudu anu janten kiparat karena dosa teh kedah saena gitu sunahna disarangan kang ku ngemut-ngemut karena dosa anu kurang dilakukeun gitu. Eta dina perkawis sunah wudu. Atasnya dina sunah-sunah wudu mah. Terus saja nama sekian waktu. Paslun ariyo teji pasal pi bayani ahkami niati dina ngajelaskan hukum-hukum niat. Wahia ari itu hukum-hukum niate sabatun etaya tujuh. Lakin tatapina dukiro dicarios ken min hatina nu tujuh teh salah satun anu tilu-tilu ya. Ayat 7 mung dicatkeunna tilu unggul. Pakola maka nyarios musonib aniatu ari niat ae hakikatuha tegesna ari hakikatna niat sar'an numutkeun syariat agama eta teh qasdu sa'i muqtaronan bi fi'lihi. Qasdu sa'i ngamaksud hiji perkara muktaronan bari dibarengan bipilihi kumigawena itu perkara. Faintarohol fi'la andalika al-kosdu yusamma dalika al-kosdu azaman. Faintarohol amun teamah ngahirkun atanapi ngangkekun
si jalmi alfi'la kana migawena andalikal kos di tina itu maksud yusama maka dinamian itu maksudna teh nya dan naon dalikal kos di itu maksudna teh azaman kana ngajam oh. La niata sanes niat ulangi nunamina niat mah kosdusai muktaronan bipi lihi ngamaksad hiji perkara bari diparengan ku migawena itu perkara maka pamitemaya jalmi hegnia ngamaksad bade ngalakukeun hiji perkara tapi ngalakukeunana diengkekeun maka eta sanes dimaksad niat nu kitu mah namina ngajam lu enjing abi mah bade saung niat ngajam ngajam lamun niat emang kayak pas nalika naon pas sahur apa mi saum pami naon puasa mah sunat mah tiasa pas nalika siangna subuhna patna pilah siangna tina naon eda sunat mah iraha waktosna wa amalugot anapon numutkeun lugot mah bahwa makari niateh mutlakul kosdi pokoknya mah mutlak, we nggak maksud niat cek naon numutkin lu tuh buat sawaun korinilafili awala baik etama disarangan kung midamal atau napi hente etama numutkin bahasa itu tadi mah numutkin sa sarah jantan tadi ta jadi nu dianggap nu kurang selaras niat mah nyata tadi teh ya kordusai muktaronan dipilihi dari numut bahasa mah mohon mah nggak etama niat orang nggak maksa hiji perkara pada di barengan ku midamana terita nggak pernah terdi barengan ku nggak midamana etama naon kalabat niat cek lu cek lugot cek bahasa wa mahaluha sarang ari tempatna niat al qalbu eta hate wa talafudu sarang ari ngucapkeunana itu niat biha kana itu niat sunnatun eta sunnat nu mere dipanyalahan dibahas naon make sunat ngucapkeun niat liwawina pikir ngabantos itu talapud alis bentar liwawinul lisanul kolba pikir nulunganana naon alisanul lisan al kolba karena hati ataknya satu jusim guring mah pami niat-niat sadayana diucap diucapkeun heula sadayana diucapkeun heula gitu margi da non margina dina salat utama dina salatnya usolli gitu ta ini diucapkeun heula jang nulungan ucapan nya kana naon kana mana margi da mana urang mah punten sing sanaos di bumi urang bade salat bade wudu bade naon gitu da dah sadetik dua detik teh naon hate orang teh geus kamana deui gitu nah eta matak pantes Imam Syah Nawawi nyebatkeun sunnat margi priyogina nulunganna hat manah urang diku kunaon ditulunganna kulisan urang gitu kan kitu nya wasumia qalbu qalban litaqalubi itu da dinamianna mana nya hate ku bahasa qalban margi hate mah litaqalubihi fil umuri kulliha margi ari manah mah hate mah selalu bulak balik fil umuri kulliha dina sagala rupi perkara gitu atanapi bisa wae dikatakeun auli anu margi ari manah mah wadun hiji wadah fil jasad di dina jasad makluban anu dibalikeun gitunya nya isim kuring mematak lu jang naon usoli jang naon usoli gini dia ah kuring yang perlu bah gitu priyogi pisan usoli itu gitu
Naon sababna? Nya, hate kuring masuk ah. Kana jeung asup naon ge. Sok asup naon geus masuk ka masjid ge hate urang mah ka mana mun di we kitu. Mana urang mah eta. Teras. Di dia aya. Jadi tadi teh bahwa hate urang teh wadun nya. Seolah-olah naon hate teh oh punten lain wadun tuh. Lianau magi hate teh wudi'a, tak itu bahasanya. Wudi'a disimpen itu hate fil jasadi dina badan urang teh makruban dibalikeun. Oh, dibalikeun. Nangku meureunnya. Kakong isukari sapertoskeun gumpalan gula. Itu sapertos gumpalan gula. Kakong isukari sapertoskeun gumpalan gula. Ulangi deui. Aulianu atana pisanyana itu hate teh wudina disimpen itu hate piha jasa di dina bejar badan urang teh makluban dibalikeun. Kakong isukari sapertoskeun gumpalan gula. Wahua sarang ari hatete lahmun sanubariyun eta naon daging anu bentukna teh sapertoskeun buah sanubar. Buah sanubar. Buah sanubar teh sok aya di mana geuningannya? Anu kapunggul mah sok aya ngehiasan gitulah. Itu. Di sini aya gambarna ieu, buah sanubar teh kieu. Sok aya. Terus oh, walang sanubar yu sakti. Asyaklu ae sakluhu bentukna itu hati ala sakli sanubar gitu. Maksud namanya wahuwa lahmu sanubariyi. Ae sakluhu bentukna itu hati te ala suk ala sakli sanubar. Sapertoskeun bentuk buah sanubar. Qaidatuhu dasar dagingna itu hate ti wasti sodri dina tengah-tengah dada. Dasar hate dina tengah-tengah dada. Waro suhu sarang ari ujung luhurna ila janibil aisari kana gigir anu belah kencak. Jadi ujungna aya kana jadi kieu betanya. Tadi dia mana teh? Dada kiri. Jadi di tengah ka dieu pangkalna beri ka dieu tah kana dada kiri ini dia. Bentuk tadi di dieu bentukna teh tah. Dada teh. Nah, vlog di dieu geuna aya dina naon mah? Dina kerangka geuna di dieu tah. Jadi sanes di dieu nya. Ka dieu mah naon? Ieu mah bangsa usus. Usus besar, usus kecil. Tuin dia teh naon? Ginjal di dieu mah nya dari dieu tah. Ai di mah hate mah di dieu tah manah mah. Tetapi sarang naon? Sarang jantung, sarang paru-paru di dieu itu. Namun di jasad urang mah kitu hate teh. Tah eta gambaran hate ni katrang kitu ieu nya Syekh Imam Nawawi. Terus takna. Wa waqtuha sarang ari waktuna wudu, punten wa waqtuha sarang ari waktuna niat punten. Wa waqtuha sarang ari waktuna niat fil wudu idina wudu inda ghusli awali juz'in minal wajhi eta nalika ngumbah awal juz tina wajah. Hakada tah kitu ibaratu badihim. Ibarat sebagian ditakdimi lab di ghusli ala labi awalin. Ieu pernyataan sebagian ulama anu ngaibaratkeun waktos niate dina wudu ku cara mayunkeun lapad goslu ngahirkeun lapad awalu. Oh, kan bahasa teh kitunya.
goslu awali juz'in. Sanes kieu inda awali gusli juz'in. Tah sanes kitu bahasana, tapi ngebahasakeunna kumaha? Inda gosli awali juz'in. Itu. Hate wa huwa madu syarqawi nadon ila anna wajiba muqaranatu ha lil fi'li. Nah, margina sapatos kitu di dieu diuniakeun saur Imam Syaikh Syarqawi karena ningali tina sisi pemahamanana wirehing anu wajib teh nyarengkeun niat sinareng ngalakukeun hiji pada ma pada melandu. Di dieu ge nya jadi wawa menurut Imam Syarqawi anjeunna ningali karena ila anal wajib asanya na anu wajib teh muqaranatuha eta nyarengna padamelan gitu. Wa ibaratu badihim sareng ari bepenan ibarat sebagian ulama di mah ya bil aksi sawangsulna wa huwa madwa bajuri sapertekeun sakoma anu ku Imam Bajuri yani nadon in ila anal mu'tabaro kornuha ainu diangge nu direken mah nyaeta marengkeunana itu niat bi awali gusli kana mimiti ngumah hai saur Imam Syarqawi mah leres kieu saur Imam Nawawi teh inda gusli awali juz'in minal wajhi ari Imam Bajuri mah mah ngabahasakeun teh kieu inda awali gusli juz'in minal wajhi gitu. Tapi inti-intina mah sami bawa niat teh pokona mah nalika pangpayuna ngumah hiji juz'i non wae dina wajah pamita di sunat na ngumah wajah tati pali luhur maka tah pas luhur eta urang ucapkeun ngaltegeun niat gitu. Kola Imam Bajuri wa mimma yutabaru qarnu niyati bihi direken nyarengkeun niat bihi karena itu perkara ma yajibu gosluhu karena wajib gumahna itu ma min syu'urihi tina rambutna itu wajah walau sya'rul mustarsal la ma yundabu goslu senajan rambut anu ngagupengan ngarumba itu henteu jadi sunat iku dikumah kabatinil lihyati sapertoskeun jeroan jenggot kasifatin anu kandel. Tuh dia saya Imam Bajuri nyariaskeun aya sebagian anu kedah dibasuhnya di kalawan sarangan ku niat nyaeta bagian anu wajib dibasuh sapertos rambut-rambut nu aya dina wajah urang. Conto kieu lah. Kieu maksudna Imam Bajuri mah. Pamite ama aya dina mastaka urang teh rambut anu ngarumbay ka dieu kana naon kana wajah. Ai pas anu kakumahna ku urang teh rambut. Nah, tah dina rambut eta niat teh kitu. Maksud Imam Bajuri mah jadi apacan kana wajah, margi eta rambut di dinya tos kalbet bagian dina naon? Wajah. Pona mah naon wae atawa mah hal anu naon? Anu pertama kakumah didinya nih ya. Contoh ayeuna aya jami anu mah wajah teh tihana heula bagian naon heula jenggot heula ai pas tupang payuna kakumah jenggot anu pi kulit kulit wajah jenggot heula kan tah dirinya kene gitu magi naon magi jenggot anu nempel dina wajah orang wajib dikumah jadi kedah kasarangna jadi pokona mah barang-barang perkara-perkara anu nempel dina wajah urang sadayana kedah kana niatan margi eta barang-barang anu dina wajah urang teh sadayana wajib kudu dikumah margi aya sabagi aya termasuk kana bagian wajah wajah urang gitu. Matak langkung sae urang kedah taliti naona nalika ngumah wajah gitu sing taliti pami ayeuna urang bade ngumah wajah ieu sok atuh bade kaluhurkeun heula mangga bade kana mangga gitu mata pami gaduh jenggot ulah tihana heula atuh bisi majar niatna teh pas keuna kana kana kulit wajah gitu atuh nya eta kat kitu saur Imam Bajuri.
Tuh malahan nanti kan es krim gitu ya muatan anak Imam Bajuri mah. Iya mah ayah jami anu niat wudu niat pas mumah naon mumah kumis ayutan teh atas mumah kumis teh naon dikerik kumisna teh neraskan karena naon karena wudu deui teh kudu niat deui margi naon da geus kaniatan tadi dina ku kumis teunem kaki tuh ya teh maksana eta teh kieu. Jadi non rupi bulu atau napi non daging jadi nuna wajah orang eta tetos kelebat karena wajah orang maka nalika anu pang pertama nak kakumah didinya nih niat nak itu maksana mah itunya niatnya kah didinya gitu bisa majar kio ah kewe niatnya contoh ayah rambut ngarumai gitu karena kakumah teh naon kakumah teh rambut itu atau napi ayah didi teh ayah daging naon jadi contoh naon gitunya kakara kakumah teh eta. Ayo pas niat, atau pas kadiyo, tahanu iya teh berarti teu naon, teu kakumah, teu kaniatan, maka mau aja janten tah kuduna teh gitu. Sing akhirnya sing matak sing tali, tali gitu. Matak orang mah sok niatnya di naon, terasa di singkuri mah sok naon, sok siun, diniatan dibilih gitu. Mana deh walaukau sesaru ladi nawa mahu lam tajib aniyatu indah sya'adil baki tuh pami urang ayina pas ngumbahna rambut anu dari karambut eta urang tos nganiatan wudu maka tuh wajib urang nganiatkan dari nganiat dari narika ngumbah rambut anu sasesa jadi tos cokong rambut anu pas pertama kakumah kurang gitu. Ponama agerihi min bakti ajail waji atanapi salianti itu rambut tina sapalina jujuj wajah walayak tapi sarang tercukup bikorni niati kunyarang keniat bima koblala waji samemeh wajah min gosil kafa ini tina sapertos ngumbah dua telapak tangan walamad madoti sarang nalika nuju kumur-kumur awe istinsaki atanapi nuju ngisrek cai itu kumalam uduna pas kumur-kumur enak niatna pas kumur-kumur teu cukup tetep naon niat mah kada pas nalika ngumbah wajahnya jadi teu tiasa nalika naon nalika kumur-kumur. Ngan pamikir aya anu nyebatkeun di mana di Margaret teh. An lam yatasil enon yan gosil maha jujun minal waji kamroti sapataeni wa ila kafathu mutlakon. Di dia dihartoskeunana. Kalawan catatan pamiteama bagian wajah te kacanak di nangumah sepertoskeun beureum-beureumna dua bibir ya maka pamiteama sebagian wajah eta teras ku urang ngiring ka kumah sasarangan sinareng kumur-kumur sinareng sanesna maka niatna teh tos cukup pertama kieu urang mah da aya dihijikeun contoh dihijikeun kumur-kumur teh dihijikeun sinareng naon mumah wajah sakayana sakaya simbolis sok kitu kadipeun atanapi sok bari ngisreg cai jadi teu pas ayeuna naon kumur-kumur teras kadieukeun niatna pas kumur-kumur tangan kumur-kumur nah eta teu dianggap sunnah gitu magi eta mah seolah-olah naon mumah wajah eta mah gitu
karena ai kam jami teh anu mulai normal kan ai nu sebut sunah kumur-kumur mah misah tina naon misah tina ngomah wajah ngan ai jami anu sok kieu bari naon bari bari wudu bari anu ngomah wajah teh si cai teh sok bari dilambatkeun sok bari diingsreuh tah pas ayeuna pertama hek pertama pas kumur-kumur heula samemeh kana wajah pas niatnya pasti dina ieu nya pas kumur-kumur. Tak jadi wae niatna teh da emang eta awal anu dikumbangan eta kumur-kumur teh dianggap sunah gitu. Matake lamun hayang sunah kumur-kumur sunah ngisrek tos kada dipisah gitu. Ieu teh penelitian Imam Nawawi ningali kabiasaan jalmi ngan ku anjeunna tetep dihukuman gitu. Artinya boleh-boleh wae kitu carana ngan perkawis hukum tetep nunamina niat wudu mah tempatna dina pertama naon wae nu kurang dikumah ti bagian wajah. Cik ari kumur dina wajah teh. Nah wajah, ngisuk teh dina wajah. Nah wajah gitu. Ngan pada teu kabagian niat sunat wudu atanapi sunat kumur-kumur. Mana deh? Intaha selesai. Wa waktu figurihi awal ibadah. Hari waktuna niat figurihi dina salianti wudu mah awalal ibadat. Awalal ibadati eta dina mimiti-mimiti ibadah. Naon wae ibadah urang pami niat sok dina ngawitan urang naon wae bari mah. Bade sedekah pas ngawitan urang bade sedekah niat tapi sedekah bade masih andak gitu. Bade naon wae ibadah-ibadah nu lain gitu nya. Gitu. Eta mah dina ngawitan ibadah. Illa fi saumi angin dina saum. Naon magina ai saum mah kedah diniatanna teh sateuacan saum yani wengina gitu. Wah kadanya gitu kene. Wasar tu mana deh ilah pisah. Pak Inha, maki sanya niat dina saumah mutok mutakod damatun eta dipayun ken alahi tibatan asa tina sauna. Non maki na li usri murokobatil pajri kumagi sulit na nyarengan apa pajar. Saya bingung orang yuk gitu. Kira atau sumping na pajar teh tahayata. Malgi nama gitunya. Kecuali nasau margi niat dina sauma eta teh naon langkung dilakukeun sateuacan ngalakukeun saumna nyalira margi sulitna urang tiasa terang karena terbitna itu pajar. Secara naon secara pasti na irah atuh ieu teh pajar da urang apal teh pas naon pas adan atuh da nya. Itu mentak langsung saya tiawal. Wasohihu sarang ari kawasoe anahu sanyana etate niat etate sesama azmun ngajam koma anu ngadeg itu ngajam koma niati dina kedudukan ni niatu. Hai niat dina sauma sesama disebut lagi ngajam dan non margina magi itu disaranganku. Midamana tapi nempatan karena kedudukan ni niat gitu. Wasohiu sarang ikau anu soheh anahu sanyana niat saumah salah nama azmun eta tengah ngajam koma anu berkedudukan itu ngajam makom niati sedina makom ni niat. Can kena hukum na itanya tapi waktu tosef gitulah nya. Hiji utamina dina hiji tadi teh naon wa niate kosdusai muktaronan bifi lihi jadi namina niatna kada disarangan ku midamana terjadi paminiat teu disarangan ku midamana pami teu disarangan ku midamana berarti eta mah namina ngajam kecuali dina saum eta mah sauma kedah dinaon kedah diawalkeun sateuacan ngalakukeun margi kedudukan ajam anu berkedudukan dina makom niat. Waktuna dina husna dina wudu mah nyaeta nalika ngumbah naon wae perkara anu pertama kakumah anu kasabagian dina wajah. Kade ulah pada
awal ngumah dina tur, awal dina tur dalain wajah tur mah kitu parna bagian dina wajah mana wae bade luhur bade handapan tadi sunatna saena tilu tiluhur gitu nya. Kitu wae panginten para ibu, para bapak sadayana ali pangawasan anteng guring hadana wa'alaikum ajmin. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin al-Hadi ya Nabi al-Hafil Muhammad.